Alhamdulillah. Kita kenalan akal kaki. Kenal pot. Ku si Bang Brang anak kenal pot. Mana ningali? Tu abi ge. Nah, eta geus motor. Aku saha di supirana? Abu abi mah. Ya naon atuh leutik keneh kana motor? Di kaput. Mana ieu labuh di hiji di? Ieu saeutik. Di mana labuhna? Eta pas bae kalah awi. Tina motor. Lain. Ieu nu tina motor mah ieu anak kecil ieu nya kana motor. Ada bocil-bocil di atas. Anu papa mana? Sabara urang nu papa? Kan TikTok bae. Nah, si pula saha ieu? Saha nu kasep ieu sana mina? Andrian ieu. Riki. Erul. Reski. Sofian. Sofian panggilana Yayan. Ya, cukup ge. Hayu jujur batil apa tuh? Yuk, di mana aya warung dia? Tadinya ada orang di lapang. Iya deh ka mana? Uih, teh ka mana? Pasir Limus. Tapi itu. Ni anu aya tanyakan aning aya lapang. Tanyakan lapang mana? Lapang. Amun tadi ini tuh gak aya warung-warung gedean. Tos ayo jajan di warung yuk. Jauh, Pak. Baik, dek papa, nupang jauh na mana? Nupang jauh na abi, tiluan. Tiluan, nuduan ima beh dia. Ayo, kudu kabagian sadayana jajanannya. Iya, iya. Jauh, di Mang Sahidin itu. Oke, Mang Sahidin teman. Iya, kelas apa ya? Abi, kelas opat. Opat, itu sok dipapagen uih mah. Tara, abi mah. Oh, Tara. Ayanu. Amun sakapung, Pak. Oh, siap, entong bapak. Mamang, gak diam nih. Mamang, jeng mamang. Amun abi jeng kita masuk. Duaan wae lumpangnya. Oh. Jeng otong mah. Jeng, oh. Nah, si Yusuf jadi otong. Salpian jadi otong guna kayak. Disebutna otong. Apa nama jina apa yang betong? Oh, benar benar. Ku guru ngaji teh otong. Ayo bapak terangin tesak dipanggil otong. Terangin. Astagfirullahaladzim. Ya Allah ya Rabbi. Aing ke weh kumaha? Apa hayangnya na? Jauh. Oh iya, itu bari kaci 1000 ya mah nya. Terang teteh ge. Anu sok abisna. Teteh kaci 1000. Iya. Ya Allah jalana. Eh tapi Cianjur ieu mah. Pangling teh mah. Sanes. Bang Emo. Kaci 1000 sanes. Tah. Ayam di dieu. Buka ta atuh ge sok nagihan wae ka citanya ka ditu abi teh asa ngabari Cimahi pindah ka dieu. Cimahi mana? Cimahi itu. Ranca. Cimahi Bandung. Lain Cimahi Cidaun. Caringin. Caringin siap lah yuk yuk yuk. Urang nyangke mamang tebih. Wios papa tebih capek teh. Setengah jam aja mah. Masuk koran turunan urang mah. Oke, capek ente ieu teh lamun jalan-jalan. Teh. Capek teh capek we. Oke, semangat. Semangat da sakolanya. Opat sasak naon? Lawak opat sasak. Oh, sia. Ayeuna mah pilahan Cici Mahi. Cici Mahi. Ci mana cung nupang tebihna tiluan ieu teh mana? Anu di datar Limus nya, Pasir Limus. Pasir Limus. Pasir Limus. Yuk, jajan jeung mamang urang jalan-jalan. Ieu teh lamun ci naon, Jang? Cikariduan, desa na Negla, Sari, Cidaun. Lapang bolanya, kapan mamang tinya bi? Di Citra, benar. Berarti sabar bi teh? Anu kelas satu. Bi teh opat. Dulur abi? Oh dulur, opat jembatannya. Jembatan ya hiji. Oh ayat tilu jembatan deh pemirsa. Ya mobil deh sok dia masuknya. Jarang. Itu di Lebak yang di itu di sekolahnya. Mana Pasir Limus ka ciri tidak teh? Jauh. Iya teh bade uih sakola teh langsung ngawasnya. Abi mah ke jam. Oh, malam. Heeh, Pasir Limus mah jam 6. Magribnya. Oke. Pun tahu malam jam. Jam 2, jam 5 ke sana teh. Tapi uih mah jam. Dinep. Heeh. Ari ka Pasir Limus sabaraha jam ya? Setengah jam sajam. Setengah jam aya. Hah? Abun teh jam aya. Setengah jam aya nya Pasir Limus teh. Ya Allah ya Robi. Subhanallah, masyaallah. Jauh gini. Itu lemur di mana nih menak lemur ya? Di nya ngasar ani aya imana kedua. Hibi bumi saha eta? Bundra jeung Aki Anik. Aki Anik nya wae. Siap. Ya, kubur, sama salak tar. Pasti cek urang oge. Gini jauh jang euy nyeri cangkeng mamang leumpang euy. Hanas teu mawa motor bi teh aing mah. Engke uih kan ripuhnya. Aya curug di teh. Di mana di mana di mana? Ya di Lebak Cilame. Cilame aya curug naon Cilame pasti. Di Cilame teh aya nu mawa. Kunaon? Kurang. Ah, anu di itu di curug. Anu
Siap siap siap. Nah, biar apal. Nah, apal pia pio cek saha? Cek mama. Oh, cek mama. Siap lah. Eta unggal dinten lain angkat di sakti bumi tabuh sabaraha? Angiring ameng ah. Tabuh 6. Jam 6, setengah 6. Berarti lamun setengah genep begitunya dugi ka sakola jam 7 kirang. Sajam geuning. Jauh euy. Abi oge teh sok sajam nya. Ah, cuma ngalamangan caket da. Tahu mangalama, sip lah. Mamang jalan-jalan pokona mah. Di masukin kanaon kana YouTube? Kana YouTube boleh, kana TikTok. Siap, kana FB bae. TikTok teh. TikTok siap. Nah, nama channelna. Pia Pio. Pia Pio. Pia Pio. Bakal aya nya. Tebaga naon? Tebaga TikTok. Keun dina FB we atuh aya FB mah nu mamahnya. Abi mah can gaduh hape rek. Nu mamah. Da leutikeun mah teu meunang ngana hape atuh Jang. Abi bantes gaduh. Ah leutikeun mah ka hape. Abi mah gaduh ngan kami teh 2 pan. Heeh. Heeh. Dikeureut meser abi teh. HP nu mamah jeung nu bapa teh dijual. Oh, jadi ku mamah deui. Hehe, pinter mamah jeung bapanya. Nya, jadi nya nu saya nu Ujang diangge ku mamahnya. Aduh, ya Allah. Mana kebun salak teh? Mana? Loba tah. Ieu nu gaduhna urang mana ieu? Oh, lamun aya buah sok ditimulan. Ieu limus. Oh, itu nu gaduhna bumina itu. Di tanah nu di tanah ieu. Oh, lain jangkot sepi kia kumain mah. Tapi tak ada yang nau. Tuh kan, dalam lemur. Tak, ternyata ada semburan tadinya. Di luhur teh. Siap lah pokok namanya. Jadi si wame mah gerak nu makanan di bibit. Mau ngerenak ya di kerem. Bahasa di warung, pokoknya mau orang ngerin lah di warungnya. Ya. Kay. Alhamdulillah. Kita kenal kaki. Kenal pot? Oh. Ku si Bang Brang, anak kenal pot. Oh, mana nih kali? Tuh abis ya. Nah, gue bisa. Aku sahar di supirannya. Kabu abis mah? Ya, nah, aku letik enak karena motor. Di kaput? Mana iya labu di hijidi? Oh, iya, sautik. Di mana labunya? Tak, pas dek ngalang awi. Tina motor? Lain. Iya, no, tina motor mah iya, anak kecil iya. Tina motor, karena kebon salah. Ya, mata kengkeng, sebada, karena motor mah. Nyeri, ban tisuk nyeri tuh. Nyeri teh? Kayak cucuk sok? Nah, leweh teh. Jadi nama kacirihan bu awak pangen udah padam. Awak dage. Ujang, Ujang ceri ke Ujang? Komo. Di kaputnya. Ku mantri sa? Ku bidan. Bidan sa? Bidan Linda. Bidan teh Linda. Oh. Siap mata gitu. Kayak nges ageng ngana motor nah. Itu warungnya tebih kan ya? Cari tanah tuh. Tapi bisa banget lah. Aing mah. Ripuh na. Pasti dia tepi ke warung tadi yang itu nu ayo. Oh, ketengahna berarti itunya.